Garwa Arjuna Dewi Subhadra tidak mangwales. Anu kiwari Arjuna paranto sumping kawuwuh Semar Badranaya mulih ti nagara Dwarwati namut pilanongeun nyaeta Kemang Cangkok Wijayakusuma Kemang Cangkok Wijayamawar. Duh, leres. Itu kayaanan di Madukara. Nyai Sri Kani geuningan paranto sumping. Aduh, bagja kaulanu mangga, mangga. Ya Kang dongkap ti nagara Dwarwati parantos hasil namut Kemang Cangkok Wijayakusuma kangge pilanongeun Sri Kani sadaya-daya kaula nun engal atulanongkeun kanipati Kang Semar ieu nun mangga dibikeun ulahin hakna. Kang Semar tingali kaayaan ajeg Subhadra dugi kakieuna teu damangna kaulanu. Mudah-mudahan we atuh nun ayeuna mah tiasa damang margi da parantos dipasihan namut ti Kemang Cangkok. Mudah-mudahan alika mangga. Nah, yang penting inget ka inung silaing anu mangkuk di lemur deuleuh. Tos waduh meh tos lami we aya di puseur hayeuh rupina. Latku sok make aturan sakala rajang ukeuran. Tapi niat kedah cepat juga goda ulah hebat pajai miraman ulah hebat pajai atlet Paris.
pilihin pinasti kersah yang widi. Wis kena dihin pinasti kersah yang widi. Kersah yang widi. Kumaha wae atuh geuningan kalah langkung parah kaula nu. Aya anak. Nah, panyawa teh nun. Ya mudah-mudahan wae atuh ku ayana di pasihan namut. Ieu kemang aya dina penang tayungan Gusti nu kagungan Kakang Semar. Mudah-mudahan dupi pun anak kamarana si Sepo Sidawala nu. Anu mawi. Si Cepot Sidawala teh ka ku kaula diutus ka Melajang Tengah ngawartosan Gatot Kaca da kaula teh keueung. Oh, teu acan ka darieu. Acan Kakang Semar. Dah. Engga kaula nu lanongan ieu Ceuk Subadra. Kang kula sok sanajan ieu syariatna kembang dek diungkulkeun timalan. Tapi telepas nutur galur. Urang sami ngadua namprakin panangan kiwa kalayan tengan merdih kana asihna Gusti menta kana murahana nukagungan timalan. Da sagala rupi ge anjeuna nukagunganana anjeuna anu kagungan sagala rupa perkara sagala urusan. Timalan. Mangga. Syariatan kembang. Mudah-mudahan we atuh Nyai. Ieu kembang Cangkok Wijaya Kusumah, kembang Cangkok Wijaya Mawar. Waras tumakaning jati. Jati tumakaning waras waluya. Kembang Cangkok Wijaya Kusumah, kembang Cangkok Wijaya Mawar. Ulir, malam tumraping api. Ya nggih, saciduh metu sakecap nyata syariatna ieu kembang Cangkok Wijaya Kusuma. Dewi Subadra damang teu sakara-kara. Jati lemanana ceuk. Tapi noda mengahaturkan semasung kem koko nyupan jenengan Raka Dipati. Nuhun Nyai. Nuhun gening eta. Naon ayeuna nu karasa Nyai? Aya kaulah nu. Mung kantun leuleusna bae. Gening Sri Kani. Kaulah nu. Aduh, tobat teh kaceuk. Wayahna ulah waka dahar anu heuras-heuras ngabubur sae kaula nu kalayan gara lap ulah ku citiis disepon dikompres we kula bener atuh teu pina damel aceuk mangalebet. Kakang Semar bagja nu taya papadana kaula wayana Subadra pun bojo parantos sehat sabahara bahari. Amuing geus sabara poe Kakang Semar tanya aya dipusir dayeuh Madukara upami teu lepat mah parantos 12 dinten tuh geuning. Salarasna mah kitu da sawang suna ti nagara Duarwati teh sajajalan si Bamdi teh gegebegan seun pun bojo nah da indung barudak katinggal wae kabayang wae wakulang bade mios teh 12 dinten kalangkung teu dibekelan ku si Bamdi teh jo lewes wae.
teuna naon. Sok poteng ke di Sri Kani. Timalan, timalan, mangga, mangga, mangga. Kena kadunungan istri ucu. Cumur, cumur. Kena melalui dunungan istri. Daki itu gening tiba heula oge. Ari uak mah. Gitu. Ayo minta gaji, sok kadunungan istri we. Tara langsung. Ngalai dunungan pamegat, ayo uak buka hutang tetara dipotong. Beda aja yang dunungan istri. Beda aja dunungan istri. Ayo dipotong, sok kepadaan. Gitu tak. Dunungan istri mengendak gelar. Tak kukituna atu jisim abdi tesen. Hapun tene da damang parantos panginten. Bade wangsul nun. Engke atukang isuk mundama. Panke meureun sore teh urang sami syukuran heula we ka Nu Maha Agung. Kumaha da ieu indung barudak seung jojorelatan wae. Sapraptane pun Raden Gatotkaca Astra Jingadawala. Malihana nyanak trik pangindra jala bangsa orai. Sampurasun peman. Heh, takang Semar kulan itu gening Gatotkaca. Kulu tuning baru udah datang ya. Semohon wa. Pihatur nuhun kasep saha nu ngabejaan ka itu Astra Jingga sareng Dawala. Syukur bagja kumbayangan parantos damang bibi cikeneh mang teh ngungkulkeun Kemang Sangkoh Wijaya Kusuma Kemang Sangkoh Wijaya Mawar kengeng namuti wahidep ti nagara Duarwati dawuh kumaha sehat kasep. Aduh, nuhun paman, nuhun. Bibi Subadra damang deui. Parantos sae deui teu sakara-karaning. Nuhun hapunten wae. Naon? Putra teh di jalan penak sareng bangsa orai. Bangsa orai, dawuh. Maksudna eta bangsa orai teh saurna teh bade males pati ka Putra Gatotkaca. Nanging carana teh lemes bade maling heula Kemang Sangkoh Wijaya Kusuma Kemang Sangkoh Wijaya Mawar kagungan Uwa Batara cenah mah bade ngala apesna Pandawa saturunan upami Kemang teu tiasa kapaling saurna teh moal beunang apesna Pandawa kitu saurna. Bangsa orai dawuh beunang atawa katewak parantos mana ayeuna hot geun dihot. Asyup si asyup. Waduh. Jagrogan kadulungan kajah. Yala si kulitnya kau yang pakai bubur. Pakai bubur, pakai sarung tangan kang ah. Tinggal ikut ne. Tiba heula aing teh hayang ditinik. Ayeuna menang orai. Ini. Waduh. Semah kapi hatur kan nuhun pot pak damang pak bejejang he syukur kumaha nyanak oleh-oleh ti nagara Duarwati aya yang keur silaing nuhun pak naon pak cucuk gelung rema atuh tama ieu kulan daek sia dibere kone teu hararayang teuing aduh. Semah kapi hatur agan nuhun Dawala pak he syukur jang selamat di jalan selamat bapak kumaha mejeh jang iya juragan anom pak nyanak iya iya penak sarang iya iya kan
jemburonan sareng rohai orai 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 kitu dawalana sia teh. Kara bener ieu teh orai naon cepot duka orai bungka duka orai naon atanapi orai samsa sanca samsa nya anakna teh orai samsa teh pan orai kinoy coba hudang duh buat di mana ieu diuk sanaya raya nun oh iya uluh muni sagede kieu dulu orai ya naga we kieu cucing bedaya leungeunan geuning aya tilu jaketeun manjigana dola nya jual ka tukang peking. Oh nya ada benar jaket eucek dek oge aduh saha ngaran maneh gun kaula teh upami di persanten mah naga sakti sih atanapi disebat Lodrapati. Lodrapati leres di mana duh hapunten teh kaula teh moal tiasa nyangemkeun di mana na sami we sareng ngabukar bake rahasia negara kaula ngan anu penting mah kaula teh sasat bade rumaos e kaula teh bade ngiwat kemang cangkok kagungan Gusti Kresna itu menoy ai alasan dek maling kemang raja kaula palaingala apesna Pandawa apesna Gatot Kaca yen upami eta kemang teu acan tiasa kapaling kapibana ku kaula nganung hartos Pandawa moal eleh dina kembang apesna Pandawa ce euy engke mah lamun Bima ngamuk aing kembang roset diala apes geuna lain kemang eta barengna ge atuhna meni oh jadi anjin tedek ngancurkeun Pandawa leres utami Raden Gatot Kaca itu mawi bisi anjin teu apa tah ieu kembang nurek di paling ku anjin teh geus aya di kaula walah tapi kapupurilakan ieu memang kagungan Raka Batara Kresna ayeuna anjin dek maling kembang kana gara Dwarawati moal hasil dasar satos ya jadi anjin teh moal ngabejakeun negara anjin jeung raja anjin saha kaula teh sudi mati suka perlaya we tibatan kaula kedah buda Rusia negara kaula raja kaula Gatot Kaca kaula sanes eta kumaha tuang garwasen Gusti ayu teh parantos damang geus sageur pot tunungan maneh nuhun atuh kulan ah kantun ngabubur beureum bubur bodas we kulan nya mun ka dewe ulah dugi ka bubur syutan dawala tong heureuy tong heureuy males geus jurih luas hebat nya eta watekna eta kemang cangkeul Wijaya Kusuma kemang cangkok cangkok dapat maksud ge kitu Gatot Kaca kaula wayahna ieu dedemit teh tugal jangga paehan tong cenah dihirupan oh kitu sae bawa ka alas Wanawasa sae sakitu duh hayu geus beunang karunya yeuh eta ku niatna atuh nu make rek ngancurkeun batur mun urang ngapikiranna diri sorangan salametkeun sae atuh agan urang sarang we sarang ua da ua ge bade wangsul ayeuna teh ka mana we ka Tumaritis nu oh aya ayeuna pa heeh luh sae atuh ah sono ka mah yeuh nya bawa manuk teh diparabanya ku si Gareng manuk naon akang Asiling teh engko geus dijual teh manuk teh tapi dicicing wae di silaing. Kumaha? Eh da wonu nyokot. Jual deui atuh ka batur. Eh da kitu kalakuan jebrak teh. Padahal urang nyokot padahal mah apa heula. Nya.
Mesti dibeli kudunungan, dome candi cokot dijual deh ke batur. Kalakuan si dawala, cah. Mun bisa maka kulat, si cepot mas dawala ulah waka mulang. Pikeun babantung ke sore di dedek syukuran. Oh saya tuh saya, mangak itu saya. Jang, dan wayahna sering mah isukan atau apa geto? Maneh mah isuk atau apa geto cepot? Pake ah. Rek syukuran, kan? Makan yang penting ngke trek apel aing. Apa yang kesalahan? Abobo geus nga handphone ka aing. Geus nga SMS. Mun upami bapa bade mulih mah atuh. Puntene buuk anu dipipir pangmarabankeun. Eta batur mah ngukut teh manuk anis kemang ieu mah buuk. Resep euy. Nempo beungeutna. Iya. Asa nempo potongan. Atuh tinggal yang atas lah. Sok ka itu. Geura bawa Gatot Kaca. Sumuhun atuh jisim abdi ge bade wangsul agan. Ya atuh teu beunang dihulag mah teu nanaon Kang ka dewe ati-ati di jalan. Mangga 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 mangga. Ayo dit. Daparan tos damang tuang garwa jisim abdi bade wangsul we. Ya atuh wilujeng Kang. Mudah-mudahan we darah ramang ditumari ti sadayana timalan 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 jang wayahna euy. Saya tu pasalame ka emak. Salame ka emak. Mun aya si gareng omat kitu eta pangbayarkeun hutang ka tukang kredit geuning. Da manehna nu makena ge samak teh geuning. Eta we pa nangka pangidan buruk ayeuna mah. Anu di kebon teh ala naka saha keun bae nu batur oge. Permias beuri nun. Cepot lah. Wayahna beberes kenyah engke tatangga urang ondangan. Urang salametan Subadra. Hinar tina rupa-rupa panyakit. Sae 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 sae. Lah, ha? Urang ondangan udah deukeut kitu. Saha bagian ngadoana? Ade Wirya we Ade Wirya. Nya da eta biasa na ge. Ade Wirya salaki si Egot. Heuh. Nya teu nanaon atuh eta mun teu nanaon atawa Asep Rahmat datar asih teh mah deui. Oh hayu atuh. Tegan paeh maneh dayit ye pancen kalau ieu. Uluh agat we sumuhun wae mah bade teras ka itu atuh. Mangga wilujeng wae salame ka wae istri. Mangga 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 mangga. Selamat di jalan wae ah. Ok aya euy aya euy. Ok ah. Oi eh ah. Lain karunya itu ora ieu jang dek paehan. Wati rek mah. Ai ok ai. Timalan tegang pati ilang dunya sawarga Gunawi Hayu papatan pata perlaya sang bulan 14 tegenek serang temalekmu balumbang timur jalan gede sasapuanu ya mangsana ku kalau dipaihan timalan pinas ikar sayang tumampara ya hinji iya patih nagara giling wesi nyeta Lodrapati. Iya nggih. Emut kana purwa daksina. Purwa. Purwa marang wiwitan. Daksina. Daksina wekasan. Iya nggih. Emut kana Aji Halimunan tiasa ngaleungit lajeng digunakeun. Dene raking kang ngawatek Aji Kang Lineuwi. Ngawatek Aji Halimunan. Iya. Oh,
leukeun ieu musuh weh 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 si Kaka eh leungit ka mana urang ieu teh si Kaka paman kira aya we kalemahanana teh nya cacak moncongok aing dijabah ieu dasar kudu panjang umur bagja bagja itu tah idaik ngulik pangarti teh aya we geuningan aya we korehan aduh kurang-kurangna tenang mah bieu batak geumpeur aing Cilaka eta hebat anu ngaran Gatot Kaca teh teungeuleunana waduh waduh luar biasa urang Amarta tapi parendene kitu moal pugag kaula pikeun lumampah nampi pancen tina Lendra pikeun maling eta Kembang Cangkok Wijaya Kusuma Kembang Cangkok Wijaya Mawar kabeneran geuning eta kembang teh aya dina leungeun Arjuna duh nah akalna ieu tukune akalna aing dicaraana maling kumaha ieu duh cobi amutan kulan duh sia kabeneran mangibak kulan aya aya jalan ku memuntas kan sa alah leres monyet naik di bere roti aya di bere taraje taraje bobok mangi gorong gitu aduh bieu teh aya kapercayaan Arjuna ngaranna teh Semar anu hideung ngingki ge kitu balik cenah bejana melangkah pamajikanana inget wae sumuhun ieu sirep ka jalan baik dipake batu loncatan deui ieu jadi meureunan lamun aing ngajadikeun Semar teh engke Semar bakal katudingan aing mah angere balik balik ya ceuk aing oge kitu tah kumaha tak hirup kudu loba pangalaman teh kerja boga pangabisa teh kitu aing kabeneran bisa malih warni bisa mancala putra mancala putri ya lajeng wae ieu Lodrapati ya hingki nyaeta ngagunakeun ilmu malih warna ngajadikeun wujud Semar Badranaya dendera kingkang ngawateg aji malih warna ngawateg aji malih warna lir malam tumraping api sacidohing metu saka saping nyata ya nggih ieu Lodrapati nyaeta leungit diri sayakti ilang warna nu sanyata jang ngelek jadi Semar Badranaya da kieu bentukna teh nya sumon teh dipikir sorana nu teh kieu alah sia benang Kembang Cangkok teh ku dewek ayeuna mah deuleujang can carana atuing geuning dawuh paman yap ka dieu kasep paralun paman sewu ulah janten bendu naon laksa pun dados duka muga ulah jadi rengating penggali kumaha kuningakeun paman aya kajadian anu aneh kajadian naon eta orai teh barang bari ditukeul jangana leungit tanpa lebih ilang tanpa kerana eh
Orai dek dipayahan teh eueuh leungit ti malang. Ngaliang meureun. Ah, da kada jelas mah ngaliang mah pengen jadi kore ku putra. Orai dedebut. Kada aya liangna. Eta di teteangan liang di pilarian nang teu aya. Aya liang kasir. Alakah menakan liang cucunguk nih. Aduh. Kumaha tuh jangakin sadaya daya. Paman, kedah kumaha. Tade. Priatna, hati-hati, waspada, permana tinggal. Saring cing pageh kancing, saring set pageh iket. Daun. Kalayan umumkan ke warga masyarakat negara, lamun ayak makhluk anu dicuriga. Wayahna, buru-buru laporkan ke nomor wajib. Saya. Pangapun tenun, ih, itu gening kakang Semar datang deui. Wih, gening gua. Ayah tinggalin di kanan. Wah, Ulan. Pangalih, wah. Wah Semar, paman. Bener, kakang Semar. Ulan. Tadi, naon pak? Ih, silaka ya. Wih, silaka naon. Para lun malu manu kasuku nuning kalih mu di pamri ayana. Sewu ulah jadi menulak sampun dados duka muga ulah jadi rengating tunggalih mu. Nau kakau bu. Sadaya-daya pada ngare repot. Pun tentang lanun pangrasa. Maha bapak cekiningan, silaka yang silaka naon katabrak lain. Acawa buuk abdi paeh. Nah tu buuk waikan bae paeh mah. Ih minum gay. Aya naon gue? Aya naon? Nama oge dugi ka pasar naon teteh paling itu teh. Aik itu. Aya tatangga Jisim Abdi ngawartosan meni huruha hareho. Naon jeung pak? Saha teh tatangga teh leuhna saha teh poho deui aing mah? Weh. Saha cuma bejakeun? Nah naon? Apoy lain salakina aik itu naon itu inung barudak cenah digugulung parantos tilu dinten aceuk siti ragen teu damang sumuhun alah tobat ting emak ulu mak ya acuy. Tobat ai sigareng ka mana atunya? Aya kitu panyakit ayeuna mah. Heuna biasa inung siling sok ditinggal-tinggalkeun ku dek teh. Moal malaria mah kitu. Bah, moalnya panyakit ayeuna kade ulah lalawara. Komo halodo geura rek pindah kana usum ngiji. Rupa-rupa teteh muntaber mah demam berdarah cing ati-ati we ah. Nya. Terutama dina barang tuang. Utamina mah dina barang tuang ca kade teh. Nya. Omat pingkeun mah anu berminyak teh ulah teh. Seperti naon mah eta? Naon gorengan lain. Naon drum, jariken. Kompor teh berminyak. Ada jelema gelo sih mah. Perokan kitu berminyak. Emang wadah minyak. Engke pingke heula mah sia ngomong ulah ditanyaan tapi gera. Nya jeung ulah ditemalan da kitu ka itu na ge. Heeh atuh Kang da resep ai teu ditemalan. Ya geus baru rucuhan naon ku aing teh naon. Aduh. Aja tak kitu. Aceuk siti ragen teu damang. Sumuhun ayana. Bade kumawantun Jisim Abdi teh agan. Bade kumawantun amuih. Tong bari ceurik atuh. Da geus jebrog. Kolot era
Tak tu pantas tercurik tekene tidak tidak mau kebiasaan mudah-mudahan eh orang ngadonga ukur ikhtiar. Budak ceri kayang mangkunya kan. Hari kitu naon Kakang Semar Manawi ya Mama Nawi. Naon. Da geuning tuang garwa ge damang. Ku eta kembang teh nun. Ye. Ieu mah bade. Namut namut kembang da alami pangitan upami parantos sehat ba pangitan abdi ka dieu deui uang sule nun. Aduh. Kakang Semar ulah naon ieu kumaha aki-aki teh? Neangan ubar kampung. Limpuran. Pak. Naon jang? Eta teh kagungan Gusti Batara Kresna ulah lalawara. Limpuran di bapa malah. Ih. Kumaha mun kerag-rag urang oh. Dihukum nang ku Gusti Batara Kresna mun ari kaluarkeun deui. Sadamang-damangna obat kampung we lah. Ya. Sing inget Raka Batara teh amanat yen ieu kembang teh aya dina inceran musuh. Waduh, waspada sasauran kitu eta ua. Bener Gatot Kaca, Kakang Semar ge nyaksian. Sumuhun. Eh, nu matak ulah. Ai sini kepret ke ku aing. Eh, tong sok kitu. Eh. Abong ka indung sampeuran sia teh nya. Aisyah teh indung tegas indung sampeuran ka. Bapak geus linglung bapak aing. Kurang ingetan. Oh bener aing indung sampeuran nama. Heeh, tu geuning dewek ka tepat ngomong. Teuing, baru eta teh linglung teh kolot kitu teh. Malik di kabudak. Nah eta bukti ngin aya budak teh keur main keleci teh pipiluan. Pipiluan naon? Pipiluan nyokot keleci tuluy dijual. Kurang ingetan. Pikun. Nah eta geus pikun. Nya atuh teu naon ngan ka dewe cing ati-ati. Hayang saya nama sawios di sarangan ku Putra Gatot Kaca. Ah sawios teu kedah nu. Eh teu kaeng ah. Mending oge kieu we agan pasihkeun ka juragan Gatot Kaca eta kembang. Sareng geus sareng bapa ka itu. Ae ya. Ih leungit ke. Kalawara teuing. Halang-halang we ka kolot. Nya atuh teu naon ka dewe cing ati-ati ka jalanna. Sing percanten ka jisim abdi, cing percanten. Ka dewa. Nuhun agan uluh. Nuhun aya anak. Sageur jiga da indung silaing. Aduh eta pak keun bajing abdi we urang barengan. Ulah. Ye. Gan nyuhunkeun widi. Ae. Kalmios nuhun. Ane bapa aing jadi galak kitu euy neungeun nanyaan. Nepi tah. Ade we. Kapan kerek syukuran sepo sae. Penasti kersayang tumampara. Iya inggih. Dewi Sri Kani lulumpatan ti kaputren. Raka Dipati pangapunten kaulah nun. Naon. Sadaya-daya kaulah nun Raka Dipati. Ampun. Lu. Naon lah. Silaka sepot silaka. Gatot Kaca. Aduh bibi. Naon bibi. Naon Sri Kani. Nguningakeun kaulah nun. Acek Subadra ngelepek deui di jaman. Ayeuna teh nuju diriung-riung kaula nun enga geura landongan deui eta ku Kembang Jangkok enga kaula nun. Astagfirullahaladzim. Nya cekuing oge panyakit tepi ka kitu. Aya kitu panyakit. Subadra ngelepek deui timalan kaula nun. Gatot Kaca ulun buru-buru. Kakang Semar udah geulasa keudeung da meureun can jauh nginjem heula kitu Kembang. Amit. Penyakit ayeuna dulu. Aya dadakan kitu penyakit. Aya dadakan kitu penyakit naon disebutain kitu dadakan kitu? Tiga ayan kitu teh. Anu sok dadakan kitu penyakit ayan. Ayan teh kitu. Ayan mah tetangga aing.
Nah, cina penyakit kan jelma sih teh. Koyon. Raden Gatot Kaca lengitin Semar Badranaya cocorowokan saja jalan. Wah, wah. Aduh, kita lempang kolot. Wah. Padahal Semar anu asli nama keur nikeuh. Duh, leres. Dikawit angkat dugi kaina teh teu acan dugi ka tumaritis. Dah, dah. Amui, amui. Sore dulu sadar tongeret ya. Parantos setengah opat. Uluh, cager gitu hidung baru dah. Ya mudah-mudahan masih gak. Dulu itu ho-ho-we roai dangka. Menikah raring taruai gua. Uluh, danyak itu baru dah di dewek ma'uwa nuwani ngeganggu. Semohon aman gua. Aluh, itu kacang panjang dulu ala eunya. Sumohon wa meninga garbaik. Maria jaat. Nah, bet ingat ka si Cepot Sidawala ieu nah moal kumaha sieun kumahaona mae maklum di puseur dayeuh nya. Sing sing salamet we. Semar Semar ya winangun. Semar kuncung danar wulu. Dan dia Pak Kuning Alam, Pak Kuning Alam. Oh, Ari, sora dipake terus-terusan barijeng di AC Jakarta di isu kiwe, teu bisa kakawin panjang wae. Oh, nyaki itu ada urang tuh. Oh. Sari sepanggung dua panggung itu. Nah, amuing dulu yuk. Tongeret di Sarada. Wararaas. Wararaas. Ayo di kampung teh gitu. Ya, eta layu. Curcor cai nuharerang. Ya. Palawija jararadi dulu itu. Jaat paselang belah dituna jeung roai. Eta katema ku hiris. Nangka belah ditu hiris. Leukeun akang jeling model itu ulu itu hui cilembu teh adeuleuh jang meuni ngampar wa eta kula aya jualeun ke keur lebarannya cuy usi jeung usi amuing amuing ujang hooh paselang wa sora tongeret jeung sora nu nagi ih da jak kitu teh atuh cuy si horeng. Naon diogo manusia teh cu ku pangeran teh diwowoy diwowoy diogo jeung barang anyar terus nu dipake teh ku urang. Oh kitu wa buktina barang anyar nu karasa ku wa mah heupan poe ayeuna teh lain poe kamari. Oh mohon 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 nyajang sumo tuh ceuk wa oge kiceup nu ayeuna lain kiceup nu tadi. Napas nu ayeuna lain napas nu tadi. Disebat barang weuteuh teh. Barang weuteuh hungku tanu matak lamun urang salaku manusa teu bisa ngaweuteuhkeun deui kaimanan katakwaan kana kawasa hartina teh dosa. Dosa. Bakal aya mamala anu teu hade kana diri nya. Sami jeung tutu marima. Hartina teh teu marima malahan sing inget kana janji anjeunna. Umaha lamun urang daek nyukurkeun ka anjeunna tuh bakal ditambah deui dolah eta. Karaos wa tah lamun sabalikna lamun urang kupur atawa teu nyukurkeun kana nikmat-nikmat anu karasa nganu harti bakal pinangih jeung ajab gede hareup cuk. Oh tantos wa tantos. Ya jang. Eta mata pira kunu matak ulah kalanjoan oge hirup mah ujang. Oh eta wa.
ulah kajongjonan teuing malahan ulah waka suka seuri lamun ca nyaho jati diri ta eta wae diri urang teh saha ti mana asa de ka mana mulang keur naon ayeuna di mana ayeuna kudu kumaha ayeuna sumuhun teu aya kajaba manusia hirup di alam dunia teh pikeun ngabdi ka anjeuna pikeun ibadah tuh nyaeta pengabdian ka hadirat Allah Subhanahu wa taala sae sae moal pati-pati pangeran ngayakeun jin jeung manusia. Dan tipikeun ibadah sumuhun migawe pagawean anu eta pagawean teh luyu jeung skenarioana jeung eta pagawean teh bakal ngahasilkeun salametna dunya jeung akhirat tuh nah. Ari wa egdak wa sasangem gasa diobokan abdi mah oh wa wa sahawawan ka dewek kitu karupina kuna da ti palikalean boa deuleu anu masuk di lebak teh acan dibayar deuleu eta manehna ki lagi pada kuat di kota merendah. Oh, dewek teh maneh ini teh nita macu. Aki-aki juragan sebah kapihan juragan nuhun we hebat lempang teh we menika hanya cekape atuh ti kawit mios kumaha orang itu dipaehan ih nyeta orang itu leungit we uluh pilarian eta orang di dieu di sawah lain orang eta. Kumaha tuh agan? Kuhal sakitu wa. Wayahna putra dongkap di kakaraton teh Bibi Subadra teu damang deui. Uluh, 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 amuing, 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 amuing. Gustri istri teu damang deui nun. Ya. Amuing, amuing, eta panyawat dugi kakituna. Sumohon kula. Kumaha tuh nun? Takwa sakitu wayahna, ima wayahna punten wa. Dacan duginya wa tanyaka, Bumi. Sakedap deh panginten, anak opat tanyakan deh ima opat pudunan. Wayahna sakedap deh ima wa. Naon? Eta kemang tamut heula. Ulan? Kemang tamut heula. Kemang naon? Kemang bolet? Nya tamut heula sakedap. Ari agan ieu teh naon ieu teh maksana? Kemang tamut heula. Itu. Kemang bolet. Mas-mas lain eta kemang ieu mah. Dereyeuh eta. Sumuhun kemang naon? Apan uah teh bi teh namut kemang? Saha? Wa. Cikeneh pan uih teh ka ditu. Ai. Saha namut kemang? Apan ua teh geuning mulih deui tadi teh? Sakawit angka teh mulih deui cenah panak sareng tatangga ua di pasar. Ua istri teu damang, ua nya sumping ka karaton namut kemang cangkok kagungan ua Batara ti Paman Arjuna. Itu. Saha? Ua. Ih. Sing jeger teuing ua mah. Teu wararantun teuing ai. Kangen naon cenah ua kemang? Apan cenah ua istri teu damang? Ah. Teu sadugi ua mati kawit mios oge. Upami leres teh mah indung barudak. Kakeunaan ku panyawat, moal mah keujeung gugulawat namut kemang ua mah bade saya aya we lanong di kampung ae. Teu wararantun teuing. Eh, ua kapan ua teh namut? Teu rumaos. Itu agan. Naon eta? Wa lamun kitu carana ua jeung ua ka itu angkat teh. Mangga. Ayo init. Ayo.
Aduh. Enggak kau lanunnya kadipati enggak. Kek lanan. Sri Kandi, aduh cepot. Lan, cing atuh susul ka itu Gatot Kaca. Kumaha lila lihat ting. Duh kumaha cuka mana nyusunanya. Nya katu maritis, yun papa liwat. Oh, paur papa liwat. Panjalan jaloba, anu motong, anu kaitun lempeng. Aduh. Mangga antos gan ku abdi lah di papag. Sri Kandi Subadra Nyai cingkuat Nyai palang siang be aing mah aduh luh gan kumaha cepot atau sumping tuh pun bapak di sana. Belum. Nyap, nyap, apa cakap dia ke? Yang, ayahnya, kakak. Wayah nak kakang Semar. Wayah nak emuing. Emuing. Di mana penakna ijagan? Gus deket pun. Kan? Gus deket. Ya, cakap dia pun bapak mak itu, ya. Nange gerakan engkang-engkang, nyage genut. Wah, yeah. Aduh, Gusti, Pak, Gusti istri itu damang deui bapak. Lumatak dek rewas ya. Lumawi tea oge cing atuh kanya ah. Wayah nawe kakang Semar hampura kaula timalan. Eta kembang teh inyum heula tu geuning. Wayah na cepak kembang teh. Kembang naon dek teh? Ye, maka jeung kembang naon segala. Kemang tadi teh nu ditamutku bapak. Wayahna eta kemang cangkok inyeum heula ku kaula. Aduh aya anakmu. Sanaya daya jisi mami teh bujeng hingga kanyaring teu ngimpi-ngimpi acan nemut kemang agan. Yeuh eta. Ampun teuing. Upami leres teh mah inung barudak budur panginten jisim abdi teh moal gugulawat namut kemang bade saya aya lanom di kampung kaulan mun pangrasa. Maha ieu aki-aki teh jadi cinekna kumaha sumuhun teu namut kemang. Maka jeung teu namut kembang tong sok kitu kumaha teh. Nah, bapak teh teh banyol naon? Wah, enggak wah. Eta kembang kapan cenah tadi teh diinjem ku anjeun cenah. Acek si Tiragen teu damang. Ih, teu da teh acan penak sareng inung barudak ti si abdi mah. Nembe panginten kana 2 kiloan deui mah kadugi teh seun. Eh, puguh da kuring teh mata peda. Pana abdi nyaksian bapak nginyum. Pak, tong sok itu bapaknya. Jancuk pohoan dia cek-cek oge. Okay. Tes pikun. Teu da aing teh can pikun deula. Ya. Mun tong heureuy di nu kieu mah itu tinggal Gusti istri teh damang. Buru-buru. Wayahna kadieukeun heula eta kembang sakeudeung. Engga kaulanuna kadipati engga. Ayo buru-buru Semar. Ih, jadi umaos, jadi umaos, nun. Rumah kumain teh. Tadi neke. Nepi kaki tu eta aki-aki. Limpuran nepi kaki tu. Aduh tu keharti. Cepat kasihkan. Jangan bikin malu anak lo. Tahu nih saya di Jakarta udah lama. Lain cicing di Jakarta temuni agul pugu panas. Aing ngeteh sudi cicing di dia. Ngomong ka lemur, ngomong di lemur oge ngene ge basa Indonesia we geus gengsi ngomong basa Sunda teh. Diam kamu. Dari mana? Dari kampungnya, dari Bukit Topi.
ngaran lembur mah tong di Indonesia keun. Maksudna mah ti pasir duduku itu teh. Wayahna Semar teh di rumaos di Malaysia. Wayahna pikeun atuh. Ulu. Lain ulu-ulu. Tamah nulungan sanajan bapak oge aya salah mah. Kalah mewe ya. Sarua we jeung motongkeun ti koro anak. Ulah nyatu anak teh ti dunungan. Makan incan bayaran ieu teh. Sakitu dunungan sok remet teh. Wah engal atua. Mana buru-buru pasrahkeun ti rumaos nu di tengah. Hampura agan ti rumaos, ti rumaos. Abui. Cek aing ge pikeun Semar. Semar. Kadek nya gera. Yo iye nya anak melaan. Moal melaan uing mah kana salah mah. Kurang ajar bikin Semar ti rumah pe. Beluh. Aya anak. Duh. Gatot Kaca kaulah. Tenyo si Semar leungit. Leungit ya. Waduh. Wayahna tarit taliti. Buru-buru. Amin. Agan ulah dicacana ke da abdi genyak sikil leres pun bapa teh namut. Pokona aing mah eueuh bapana anakna ku aing dipaehan. Kabarerang ye. Let. Eueuh bapana anakna dipaehan. Alu itu gusti istri sih. Buru-buru mantuk. Bisa. Ngalejo kentas si kurang ajar. Kurang ajar nyai. Allah. Kang Semar menakan kejadian naon ilaka ayana coba ting menakan kejadian naon Kang Semar iwas bapak nasib benar kia ting ayana pacar kene bapak cenah ngiyem kemang cangkok bayane. Cucu pati nu kawasa ngulun kasadaran bere perisung kawah ngan urang masing percekasan najan batur ngahina urang sih iman percaya wah cobat tali nu miskin. Abong kena ganuhin menukung menakung darah pikir kusut marung kau itu lain thank you.
Semang teh Kakang Semang. Nyeta pajarkeun teh cenahkeun ngubaran emak padahal bapak teh can balik. Asa teh kuahan teh teh hirup nepi kaki ngimpi naon peting tadi ai. Aduh. Ya, Bu Arjuna. Jaman ini disaksa dicabok ditanyong deh disiduhan banget bapak. Tobat diludahan rarai. Ampun alewihan teing nunungan nepi kaki tuh Kakang Semar. Kabina-bina teuing nasib bapa mah. Bakti nyari nginyem kemal amui bapak teh kudu kumaha dina waktu ayeuna. Ampun ampun teuing Gusti panutan kabu salaki kaula nu dipunjung disembah didama-dama kari-kari ayeuna menang panyiksa deungeun. Daya teh saleresna mah bongan urang Kakang Semar bongan urang. Bongan urang, bongan urang mihapekeun wae ka batur diri teh aya dina Curug Batur. Kanyeri kapeurih jeung sajabana teh geuning karasa. Kaula dan nuturkeun salira soteh kaula mah sumujud kanu jadi salaki. Kalayan anjeun teh pangeran dunya, pangeran kaula di dunya. Ridho, ridho kaula di bawah wasare dina kasur jarami.
ngansik di kampungan model ki daripada kaula teh tileuleutik teh dipepene ku harta kakayaan di karaton. Salieuk bae hayang naon di karaton tapi kaula teh dumasar kana kaayaan hirup awewe aing ngaran awewe teh dulang tinande. Nya eta kewajiban pikeun ngaulaan anu jadi salaki sumujud. Paripaosna sanajan dibawa kana liang cocopet ge eta teh lain paribasa kaula mah istuning leres. Rindu lahir batin dunia akhirat sumujud kasalaki. Ngumara di alam pawenangan ieu. Nanging salira geningan dugi ka teu kabita ayeuna di nagara Sekar Mume di nagara kaula. Padahal upami ieu mah upami kersa salira neraskeun karajaan di Sekar Mume. Neraskeun karajaan Mitoha. Da moal burung dipasihkeun, moal burung dipasihkeun Kakang Semar. Malahan pan si kareng mah geus betah di ditu. Si gareng mah geus ngabengke jeung si Doden. Geus betah bumetah di ditu tah ayeuna Kakang Semar hayu meuning mulang we ka Sekar Mume bawa si Astajingga Sidawala. Malahan cenah Sidawala mah jeung si Cepot hayang kabeuli HP. Urang laksanakeun, urang laksanakeun. Utang wae make jeung ngagugulung kieu cicing dina Curug Batur hayu urang mulang. Palain naon? Da geuning buktosna ngawula ka Arjuna aya gaji mah ditarima ongkosna moal dudunya. Geuning ari gaji ditarima aya kacong cai ku si Cepot ge geuning meuni molotot. Ongkoh, ongkoh lain udagan dunya teh. Mening mulang ka Sekar Mume hayu palain naon di ditu. Di nagara kaula. Genah merenah tumaninah teh di ditu mangga. Di nagara Sekar Mume jeung tibatan nunduk ngadunungan ka Arjuna. Ayuh, hayuh Kakang Semar. Aeh. Ae. Pok deui sia. Nah, kageningan nu asih di pulang sengit nu nyah di pulang moha. Jol ieu ka aing teh. Ngagaroda. Mending oge ka nagara kaula palain naon ditu maka disenangkeun tararayang teuing. Tos Semar di bibita kunu kitu. Hah? Naon geuningan kalah nyeuseuh kalah molotot ye kanyaah teh Kakang Semar. Kanyaah ngan ngagubrakeun teteh. Supaya aing batal dina pengabdian ka hadirat Allah. Oh, si horeng anu leuwih nyilakakeun mah anu deukeut Ujang. Oh, leres wa. Sanes anu lian geuningan. Anu nyilakakeun ka wa anu deukeut geuningan. Anu. Anak pamajikan kadang-kadang ngagubrakeun deuleuh. Ngagubrakeun wa geuning. Ngagaroda we ini. Ngagaroda. Dianggap ngagoda. Ya heeh. Loba deuleu lalaki ujug-ujug dirigdig. Atoh. Aing kudu baranghakan di nagara anjeun, di nagara tempat awewe, di Mitoha anjeun, kudu weureus seubeuh. Eta teh hartina teh nyalindung ka gelung dayus deuleu. Aing kudu diparaban ku Mitoha, aing kudu diparaban ku pamajikan.
hukumna dayus teh tong boro nincak sawarga ngambu gemoan leuh. Tapi hasil hapae poso menang tani, menang kesang sorangan, menang 10.000 ge dipake ngabalanjaan anjeun. Murni eta awak anjeun teu diracun ku aing. Sana jandahar karo uyah bakal jadi kulit, jadi daging, jadi sungsum, jadi balung, jadi bakal pengawasa. Moal aya gangguan naon-naon deuleu bakal kebal ku panyakit. Daya deuleu jelema beunghar, anakna geringan we terus, tapi naha anak tukang macul teu diimunisasi oge deuleu sararehat teh mara rontok. Salajan HS na baru ligir. Jarang gering. Lain udagan aing teh deuleu dunya ama lain. Cenah eta dewek gaji sok kacongcai ku akang si oku si Cepot sok ambek. Heeh, aing teh kawara jujur ulah nepi ka salingkuh. Bisi ka batur. Lain aing sik-sik melik. Lain saling. Cenah aing sok ditarima duit. Heeh, kapan ladang kesang aing? Ladang kesang aing. Geuning memeh dibikeun ka mah teh ku aing teh 2.5% dibikeun anuheula ka fakir miskin. Nyata supaya sia ulah jadi gering. Supaya mulus. Sabab teu aya anu jadi salaki salaku pamimpin. Ari jaluko wa munala nisa. Pamimpin teh pamimpin lalaki teh pamimpin teh eta awewe. Ngaras wae teh. Moal ngaracun aing ka pamajikan moal. Moal. Moal mikeun barang kotor pamajikan teh. Ah bener. Jadi geus dibersihan heula gitu. Mimi dibikeun kasihan teh dibersihan heula ku aing. Anu 2.5% dibikeun heula ka itu. Ari karisi ari kejebur geur gaing. Teun sabar wae. Teu ka kanyirian kitu atuh Bima. Iya, nyebut sing sabar oge bari jeung ceurikeun gaing goblok. Lain ngabukumnya juga wae. Sabar oge aya watesna leuh. Angko uwa-uwaan ka aing sing sabar pepi jeung ceurikeun. Eta uwa ku kanyirianana jeung ceurikeun teh. Moal aya sepi. Weh, ikhlis. Cing. Cing tuturkeun dunya nyi, cing. Cing nyai kitu. Tuturkeun dunya ku nyai, cing. Cing nyai kitu. Aing berat kana dunya mah kitu. Aing nya mah berat kana dunya. Jig balik jig cingeunah ngakan dunya jig buru-buru cing marek kitu nyi haya naon ieu Kakang Semar teh ngusir lain ngusir lamun betah keneh ngagulung dunya papaes jig tuturkeun bapa ilahi jig tinggalkeun aing di dieu tinggalkeun. Hayo. Aduh, ampun teuing. Teu rarayang teuing aing dibarengan ku awewe mah kitu. Rarayang teh janai. Buat teuing sapa. Kabeh teh geus angkat jempol ka mah teh. Nyebut oge istri sajati naha geuning hate mah kana dunya keneh pipilueun. Lain ulah dudunya, bapa teh lain jarek ulah dudunya. Empek dunya mah teangan sih saperti urang hirup dek ribuan taun. Kabina-bina teuing sia teh. Saprak gaul jeung si Egot sia teh kitu kalakuan teh. Jik tuturkeun. Aduh, ampun teuing Kakang Semar.
Ya, lamun dek dudunya dulu dibandingkan jeng nagara ilaing, nagara sekar mume, nagara ilaing teh tesati kuku nu aing. Lamun dek ngadu gelis mah, manya oh Batara Guru Raja Triloka terang nu mingpin naon, nu mingpin sawarga, nu mingpin dunya. Adi saya tak ya tuang rayi nu aing sawarga teh mak sabara hati kelen dunya gede na sawarga mani loka dulu ha lamun dek adu gelis mah ah eta boga nagara sacang kewok dipake amis buah gintung teh sok eta nu meh boga pabrik tahu pake amis buah gintung kaporong anjin awewe teu nyangka jik tuturkeun bapak anjin geus ti detik ieu ti menit ieu tong dibarengan bapak ini sia kadar engke menta surat serah sok suratan di kadeh dianterkeun ku aing teangan pisalakieun anu terus-terusan ngawawai ku dunya tapi ka itu da bakal engkak-engkak kana seuneu neraka sia ini jik baju bawaan ayo iya ternaun kakang semenges hidit hapunten ah tehara rayang teing bari jeung hareudang bermoal mah kagoda ampun kakang Semar satadina kaula teh nya tibalik kakang Semar indek eta teh nyaan aing mana nya atuh aing geus kitu naman paduli teuing kaula dek ini bawaan pakaian keur nanaon pakaian kitu loba di ditu ge bawaan teu rarayang teuing Kalau bina-bina teuing sia. Ulah kalangkungan wa atuh. Wa istri sanajan nuju nafsu ge ulah kitu-kitu teuing. KPP neku soal urusan dunya pang anti-antina paseatina soal urusan dunya. Anu rek ditinggalkeun dipaseakeun amit-amit. Watu luy balikna kitu. Aya eta kamulang. Eta karangkungan ajeuk setan. Heuh da keur amek aingna tadi mah tuh. Heuh ras eta we ku pangawakan awewe mangkaning jauh. Mana tanggung jawab aing salaku salaki? Eta rati emang. Boboa deuleu ya. Ambuing power power papangi jeung anak Ayub si Dodi power abdi mah kuat dah si eta mah tega ka paman hayang jadi maru aduh sapraptane pun aya hiji jajaka sumping kayes Bumina Semar Badranaya. Iya inggih. Datan niratangga demang. Datan niratangga demang ewuh pakulingan rana. Ewuh pakulingan rana. Sun aki rampes jalu saha ieu teh nuhun aya jajaka model kitu
upami di persanten ngaran kaula teh Bambang Pria Kusuma. Saha Pria Kusuma? Pria Kusuma. Di mana menak? Kaula teh keur ngalalana aki. Nuju milarian keur bahan skripsi aki. Uluh geuning ieu teh maha kawas hayang maha kawas mahasiswa dulu mahasiswa eta teh diengki ti uni nus anatana piti unisba sanes keur naliti kaayaan pakampungan keur naliti kaayaan kabutuhan barayat nagara mapai desa we uluh sumuhun kakasih Pria Kusuma leres. Geuning sumping karorompok jisim abdi. Kaula teh naroskeun cekeng ai bumi na Bapa Semar Palihmana eta teh cenah Palitongo kitu. Bumi na palurah teh di dinya. Nya kaula teh ka dieu we. Ti sana naroskeun duh kada aya pabrik kurupuk. Oh Jang Ojam. Jang Ojam. Nya ti Banjar. Sumuhun. Eta teh urang Banjar ngadon usaha di dieu teh Jang. Nyeun kurupuk heuh. Atuh palih dituna teh Pak Haji Sidik teh. Eta teh. Ih, murukana teh. Kok masna Haji Purnama. ATM wa. Eta teh. Aye nu sok ngiriman beas wae Pak Haji Budi teh Sumedang. Haji Budi eta teh. Aye toko emasna eta Haji Purnama. Tah kitu Bapak. Sareng Dewi. Sumuhun. Jadi nah pangna naroskeun rorompok jisim abdi teh kieu Bapak. Punten tapi ieu. Kaula teh da rumah salalaki. Sumuhun. Aing ngaran lalaki bari buyeung urang ora kaula teh normal aki. Sumuhun. Keur leleumpangan dina palebah parapatan di ditu dina caket sasak. Sumuhun. Aya istri nangis. Caket sasak rawayan. Tah eta. Nangis ngabangingit eta istri teh. Ari kakasihna teh Siti Ragen dulu itu. Lajeng. Nah. Ku kaula ditaros sekeng Nyai kunaon nangis. Nyata cenah kaula teh dek wangsul ngan jauh teuing teu ludeung kaula teh diusir ku salaki. Duh. Aya nu luas kitu. Bari sarinul. Jelema geulis luas eta. Aduh, eta ngadak-ngadak kaula hate leuleus lir kapuk kaibunan kapas kahujanan kakara saumur hirup kaula ninggal istri cacak teu dangdan bari ceurik geulis kawanti-wanti enak kabina-bina jorojoy we aya hate salawala ka pupul bayu wa ke jeung areng luas anu ngusirna jeung wa aduh mangop aduh Tah. Ku kaula teh cekeng kumaha upami dipilih leuheungkeun we ku kaula Nyai kersa. Bari ngagabruk kana lahunan kaula mangga papa. Beki we. Tarik. Bakar hatena si Iwal pasti jadi deui lengkap teh mun. Ngapa ingalah? Tah kitu tah. Mangga cenah pangjajapkeun tapi syaratna mah pangjanakeun heula serat serah we. Eta we syaratna. Atawa tapi saucapna nya ieu rek diserahkeun cenah moal. Tah kitu Bapak. Kaula teh bade laras eta dilepas tuang garwa teh.
Mau ngomong aing ah. Dagoan ini deh. Oke. Ngap kene berpati. Dipancing segitu ke danom ah. Lebar meureun. Lebar bade mun tempuk ka bisitu. Datan nirata ngademan. Datan nirata ngademan ewa pakulingan. Dene irakin kang prapta. Aduh. Tiragen ge. Anu keur ceurik dilandeuh teh ku ieu awewe. Aduh. Sampurasun rampes nya. Ieu meureun anu disebut alus laur hadetang tunggelis bawa ngajadi endah bawa ti kudrat teh kanza. Geulis lain pupulasan. Luar biasa. Bawa ngajadi teh mayem. Aduh. Sahanya ieu teh? Ah, nya kieu. Tepi no tepi rumsangan kaula teh priasmara. Saha? Priasmara. Dewi priasmara. Laras kaula nu. Aduh. Aya naon ka dieu? Anu mawi kaula teh keur neangan pisalakieun. Aduh, milarian picarogeun. Leres kaula nun. Aduh. Tu pisalira saha? Priak kusuma. Saha cenah? Sami kaula ge milar neangan pibojoeun. Aduh. Jeung anu dicita-cita ku kaula anu ngaran Nyi Imik jauh pisan. Nah, jauh. Bener. Jauh pisan. Jauh. Jauh. Nyai Priasmara. Kaula nu. Dede. Upami ima upami dipilihkeun ku Akang kersanung. Mangga kaula nun. Mangga kaula teh saha bae bujeng hingga anjeun anu kasep garempereng koneng sanajan budak angon. Hayu geus jadi jodoh kaula mah moal burung sumujud mangeran ka salaki. Aduh. Tapi aya syaratna. Naon syaratna? Patos-patos kaula gaduh salaki oge kaula teh hayang kapamegat anu kagungan pusaka anu namina teh Kemang Cangkok Wijaya Kusuma Kemang Cangkok Wijaya Mawar. Neme eta bakal jadi salaki kaula. Aduh hanya kal kanca. Gagal atuh kanca. Nah gagal, da teu gaduh Akang manu kitu, teu kagungan, teu gaduh. Kumaha upami digentosan ku Kemang Eros? Ampun moal tiasa digentosan ku naon-naon. Deudeuh aceuk. Aduh, aya kitu. Naon? Paralun maklum ka suhun ninggalih nu dipamrih ka punten anu cedak ka Kang Semar. Kaula teh rumaos geuningan manawi teh teu waspada. Hapunten pangna kaula make pakaian lalaki teh kaula teh hayang males pati ka Arjuna. Mang nyarikeun kasampean kaula teh dina waktu ayeuna teh widi teu widi bade mios. Aikieu mah geus jadi wujud lalaki kaula teh ludeung di jalan. Hayang nyiksa Arjuna bongana salira depi ka disiksa di perwasa. Ulah rayi ulah widian nuhun teu widian kaula ngejar. Arjuna.
Hutang pati, bayar pati, hutang wirang bayar. Ulah. Mangnyerikeun geuning rayi. Meureunan mangnyerikeun salaki dihina deungeun. Duh, naon? Bari siling. Ah, deka euy pasti we. Kudunungan geus jadi aku boga bapak bangsat. Pantas. Pantas, Mak. Kudunungan diancam pula. Kumaha yeuh duh, aing geus geuyeuh. Jual kitu imah aing. Keun baik. Loh. Naon rek? Anjir. Aya BG mah. Sian boga sisir euy. Nah, wae jeung disisiran segala. Oh, aing rada jemet. Sareu boga reksona. Oh. Iye. Lah. Sampurasun, rampes. Nyah cing awewe deuh. Rampes. Saha? Abdi le Deden. Aduh. Deden naon? Deden tirayana. Yeah. Baik. Disana yeah. Pak Haji Deden. Neng, nuju naon ini dia? Nah, pake nuju naon segala. Saha neng deh? Ngaran kaulah teh pri asmara. Kakak si teh pri asmara. Laras. Nuju naliti pertanian di dia. Wih, mahasiswi. Aduh. Oh janten tos aya we di aya di bumi ieu. Leres. Nuhun atuh. Sanes aya we di deui da ieu teh nu kaula jeung tanahna. Naha? Kapan ieu bumi teh jatana diisah ku nu kagunganna ka kaula? Uluh. Kusaha? Marana ngaranna teh Semar? Aya Semarna ka mana eunah? Luka kemana? La ilaha illallah. Nepi kaki itu eta Semar tapi beja heula ka anak jualan. Bumi jeung tanahna tetes diisa. Parantos ka kaula kontan. Bu. Mangkani ka panjenengan teh geus jang dibagikeun imah teh. Abdi meureun tengah imahna si dawala dapur si gareng golodog. Nih. Mah pingkeun upami bade barang galeuh teh kudu apa? Naha ieu nu boga imah teh boga anak henteu kudu aya teh nanti anak-anakna ke bisa digugat bisa eleh dirinya. Ulah disaruakeun jeung meuli kurupuk. Besi tanah sengketa. Ye, sing hati-hati lah dina jaman kiwari mah. Dacar ka wacara ge. Acan tak ikut tiona macam naon kaitu sering mah ulah pikulan kan usahan politik kaitu saya iya imah kus dijual usaha ku bapak silahin ku bubu yusia tak kasih teteh kasa dijual iya kasih eteh eteh mana eteh naon eteh sia. Weh tere. Pitetehun mana? Pitetehun ilaing jadi oi. Dupi etate. Taya pun adi. Gelis pisannya awewenya. Oh dijual nate kadia imah teh jeng tanahna. Oh akan bae dahakna nu bapak. Tong digugat kan bae. Aku teu tahu ge deka atuh we da ka pemilik keneh ku dewek. Nah, pada teh si etehna. Kade siling ulah aya hate. Seutik oge bisi dosa. Nyaan bogoh pisan uing kayaknya. Eh ulah teh ulah teh euy. Ulah teh ulah diomongkeun. Kade.
Da abdi geus teasan gaduh bojo, Neng. Atuh kalaresan. Tuh percaya teu. Anjir, anjir. Lah cek si lain nepi ka kitu tah. Tapi ai sia mun seukeut merong teh. Kadé ah kateterusan. Ulah leuwih, ulah leuwih 3 menit euy, merong teh. Ari neuh teu pecah urang jeung Kang. Leres acan kaungan caroge. Nu bawe keur leangan. Kakasih teh pria asmara, pria asmara leres. Nuhun atuh. Nuhun atuh Neng. Palaya ka nu kumaha kaungan caroge teh? Ka nu jangkungnya. Ka nu pendek. Bisa jadi ka nu jangkung, nu pendek. Pendek ah. Bade nu penek, bade nu jangkung oge. Nu jangkung bari mancung. Ya, tapi teu mancung teuing. Asli mah make teuing. Tapi da teu pegek teuing deui. Weuleungna ieu. Tira ku kudu siring paehan euy di dieu. Aya bahan. Duh, ampun. Aya bala mun siang nguntup ka aing. Palaya ka nu mana, seuh? Kasaha-saha oge kaula teh rido asal syaratna naon saha-saha pamegat anu kagungan Kembang Cangkok Wijaya Kusuma Kembang Cangkok Wijaya Mawar eta bakal jadi salaki kaula uluh bijadon akang tah wah silakan naon pasti emak dianturkeun ka kasukar mume naon sabab bapak kapelet ku ieu awewe ngawin ieu meureun kapelet kumaha ka judi ku aing pangna bapak nepi ka nginjeum ka Mang Cangkok ku Yakusuma teh meureun diolok ku ieu nah eta pasti lain-lain keur ngubaran emak mama tidak balik bisa jadi dianturkeun paling jelas aduh bisa jadi ah goblok semarnya tetap geus kolot dituturkeun tiba heula aing jadi kieu wae ye. Ah, aing mah mah rek minum-minum, aing mah tinggal ikut. Aduh, oh, deui tuturkeun aing mah si Yana. Frustasi si akan lagi. Akibatnya gitu. Tinggal ikut. Oh. Pasti beureun Semar teh kapalet ku ieu yeuh. Tah kitu kaula nun. Sapraptane pun. Ieu naga. Nyeta nunggaran Lodrapati kapidangdung lumampah dugi weh ka itu maritis ari maksad mahana angrek nyuhunkeun sae sampurasun aya tamu teh ningali aya tamu sampurasun tamu tep wah naon akan naon naon tuh kitu deukeut atuh. Alah, orai teh ah. Oh, jeta. Ya. Gusti. Teh wak wae, ulah waka. Neng, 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 neng. Kumaha, bari ngiring kalebet, bari ngiring nyumput, ya sakedap. Ngiring ka kamar. Mangga, mangga, tina naon kade ulah puak pao. Tidak apa, lu. Apa, berakak. Kena. Neng, bogoh kabdi. Ya, kasaha-saha oge syarat nama etawe kemang. Kena kemang nama pendiri. Tapi eta neuleukeun. Oh, ah. Ya. Bari ngiring nyumput teu naon? Mangga. Para punten, Glen. Mangalingi. Edan. Neng. Kaula nun kaula. Dupi yete bumi salira. Laras, laras yete rorompok kaula. Bumi neng. Laras. Sareng deh. Laran kaula Dewi Priasmara. Ya. Dewi? Priasmara. Priasmara. Bila, nah, bener ya gabru gue gabru. Cici ngelah sete janggul gabru gabru gue. Lah ngelamun wani mah. Ye, sete panesia. Lain anu bisa ngaranggap awewe eta aing nu nyerina sih teh panis papacangan jeung aing mana nyebut Rangga ka aing ngejadian tadi mana nyebut Rangga itu cinta kabayang ku sia
Ya. Neng, sa Dewi Priasmara. Dewi Priasmara. Leres. Gulis awet teh. Wah, payus atuh. Tos gaduh ka Bogoh teh acan. Teu acan. Ah, anjir goblok. Wah. Jabla ya nyir nin. Goblok tiap lalaki ning nanti teni boga ka Bogoh teh kitu awewe naon deh kitu. Heeh. Kita ada istri padati teh kitu tah. Heeh. Jadi leres neng teh acan kawan ka Bogoh. Teu acan. Caroge. Komo komo caroge. Kumaha lamun di garwaan jadi garwaan jadi bojo akang kersa? Mangga mangga teh teuing. Ah, anjeun dola. Dola naon yang antamang dola kernaon keur ngagantung maneh ulah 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 tega kitu bae da ulah aing rek ngagantung maneh ulah ulah dosa geun bae aing bae da ulah ngagantung maneh ulah ulah cenah kana diri geun bae aing bae ngagantung maneh lain ngagantung aing ngagantung maneh si goblok ngagantung aing nih. Jadi neng kersa dipikar wak bola. Mangga saha wae ti mana wae. Naha? Urang mana wae kersa kaula jadi bojona nanging aya syaratna. Naon syaratna? Saha-saha nu kagungan Kemang Cangkok Wijaya Kusuma, Kemang Cangkok Wijaya Mawar eta nu bakal jadi salaki kaula. Naon? Anjir, buah bapak aing teh keur ieu deuleu euy. Wah, bener bapak aing gelo anjir. Dedengian teh anu ngabogaan Kemang Cangkok Wijaya Kusuma, Kemang Cangkok Wijaya Mawar. Asa kabeneran. Pucuk di ulam. Cita tiba. Sanes, sanes pucuk di ulam tiba sanes. Daun. Pucuk di cinta ulam pun tiba. Tah eta pucuk di tiba ulam pun cinta. Pucuk dicinta ulam huntu. Ulam na huntu. Naon maksana? Upami akang anu nyekel eta Kemang Cangkok kumaha? Mangga, mangga teh teuing. Mangga teh teuing kumaha? Mangga kaula kersa saha wae. Langsung. Leres. Leres tah sabenerna akang anu nyekel Kemang Cangkok keneh. Leres kaula nun. Leres. Mana buktosna? Tah, ieu Kemang Cangkok teh. Nah. Anjir dola. Goblok nah jadi di dieu deuh. Keningan anjeun tiasa Kemang Cangkok aya di salira. Meunang maok. Di mana? Di Arjuna. Kening tiasa, tiasa mau. Kaula malih warni jadi Semar. Bapak aing di fitness. Fitnah. Goblok bapak aing dipitak geningan eta da wala bapak aing ka mana duh keur bae kita geuweuh ge ada aya awewe ye nuhun atuh ninga bakar bisa wios kaula nya mangga mangga nya bak mangga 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 aduh leres ye teh Kemang Cangkok astra jinga da wala ka mangga ka payun ai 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 hutang pati bala pati hutang budang bae budang bina-bina teuing. Hai, ketemu lagi. Hayo, bina-bina teuing sia goblok. Sia geuning bapak aing dipita. Oh, iyo jelema anu harita teh. Kurang ajar sia wani ka aing. Ora wani teuing apa lulanang ka lanang, hutang pati berapa teh hutang wirang bae urang. Lawan da wala. Tuman, heun aing geuning ngadegan awewe. Dinulugah sok sia. Iya, beres. Aduh. Neng Rayu Kang, Kang Astra Jinga. Ya, Kang Garap. Ya, bawa ke Cipadas, Neng. Bener, Neng, teh bogoh ka Kang. Mangga, mangga, mangga bogoh ka ulah teng Kang. Iya, beres. Ya. Aduh, aduh. Ngajedog dicium berarti bogoh ya. Ya, ora ayo mana euy aing mun dieu. Ya, ayo Neng. Ya. Anjir.
Aduh, rek meuli leunca. Iya. Pati berapati hutang urang berapa urang maju jangan sia. Urang ajar sedawala maju. Dor hanya ho. Woi, maju si jengai. Para nawa hingga hingga tewak tewak tewak. Hingga hingga hingga. Wah sebelah. Kurang ajar hutang pati pada pati hutang berang berang berang. Lamun teu salah ngaran maneh Naruto. Banting cegoy ngah sia Naruto maneh. Kurang ajar. Ti salem. Wiap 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 wiap. Allahu Akbar. Subhanallah. Hei anjir gelo ieu jelema. Wiap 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 wiap. Buset. Wow. Tendangan gitu. Ya. Gitu ketiteng masih Messi we lo. hidup Persib. Wow. Eleh wae. Kang Batur mah sibuk. Pan urang geus sami sibuk di dinding. Sibuk naon? Yes. Kang itu leres kang teh badainya ah kakaula nyanya tuh neng neng badainya ah kakaula nyanya ah lamun akang ayang mam dihuapan ku neng bagja bagja lamun akang ayang ibak nya diibakan ku neng iya jira yang tinggimpi nama jay lamun akang ayang ngeut nya dieutan ku neng lamun akang hayang kiih nya dikiihan ku neng iya beres bayang siroge ayu neng iya ampun padahal dia lah montong ditongeng-tongeng ajik aing mah tara biasa tawa sia iya kaca maju an sabraja ya pati dicamat hingga ngemasin pati temakaning perlayak kaya nuwai cik sya molar sya posat urang sya bangun karasa siapa ba guna menatengan paeh ulah kan paeh kuala siapa agan pun teng sibuk cina sauna teh si siapa mana itu jangan wewe bot nge kena sekedap kagok
can damat. Ah gitu we. Ya kan? Kade Neng. Aya naon? Eta kemang kadikeun. Mangga mangga dipasikeun ku kaula nanging kaula ngiring ka amar ta. Bae naon? Ngiring we. Ieu teh bener nya teh bogoh ka si Jebot. Leres ieu teh anu pangkasepna. Ini tas ini tas ini tas. Anjir. Hebring. Aduh, gimana ya? Iya. Ini ke kamu. Tersangka anjir jadi kita yo. Ayo Neng urang kamar dan Neng sekalian kawin di ditu. Mangga mangga kaula nun. Iya. Modar bae sia. Eh teh ganeng euy. Heuh, jangan-jangan euy goreng euy. Teka catur di jalana. Iye bang-bang pria kusuma. Parantos dumugi di nagara Amarta karesan aya Batara Kresna itu kayaanana anu mana ieu Kresna ngahajanya tangalongok raina ku anjeun Dewi Subadra atuh dilongok damang sabihara sabihari karesan kasumpingan ieu bang-bang pria kusuma yahi Raka Batara gening tingali itu ayab Sinatria datang ke dia timbalan Sinatria di mana duka Raka Batara Jin Sinatria sumbar-sumbar kemanikan prapta kajia-jia. Ya. Ngaran kaula bang-bang pria kusuma. Bang-bang pria kusuma. Bang-bang pria kusuma. Aya naon salira ka dieu? Aya naon? Kaula teh cita-cita ieu teh. Katarik ka pati ka pentang asmaragama kaula teh ku hiji wandua wanoja. Maksudna kaula teh hayang kawin tapi kawin teh kaula teh kadua wanoja. Ieu teh naon anjeun teh ujug-ujug datang ka dieu hayang kawin nya kumaha anjeun teh wawuh ge henteu. Lain, ieu awewe teh aya hubunganna jeung anjeun. Nah, hubunganna sabab ieu awewe nu pikah hayang ku kaula teh nyaeta Subadra jeung Sri Kandi. Maksud anjeun teh naon? Kaula teh hayang kawin jeung Subadra jeung Sri Kandi. Dibikeun syukur teh dibikeun ku aing dipaksa ajuna. Ie urang ajar sia utang pati bara pati utang budak bae urang kaluar sia kaluar naon kaluar sok aing kaluar ngan Sri Kandi jeung Subadra kalieun Raka Batara ewak ya itu maneh urang ajar aduh lucu nya. Istrina Kakang Semar nepi ka kitu. Bela ka salaki berdebe. Arjuna! Arjuna maju. Paman, wa kaula paman. Aya beja anjeun rek maling Bibi Subadra jeung Bibi Sri Kandi. Oh, sanyeun kaula Gatot Kaca. Jegerna Arjuna. Sok hayang nyaho. Tar pati bara pati utang bara bara di putaran ku aing. Sok hayang nyaho ka mana hayang. Siap. Oh,
biasa. Luar biasa. Musik hebat anjeun. Waduh. Rasa kena kata-kata. Ya, rasakan tika ulah. Penastiker sayang kumampara. Iya, iya. Gatot kaca di jamak ingal lestir kapukai punan lir kapas kau jan. Iya. Allah. Dah. Siksa. Iya. Gatot kaca. Pemen. Di kumaha mana? Di kepret, pemen. Di kepret, iya. Kumaha karasana. Lulus, pemen. Lulus, iya. Beye sia. Ngaku we jago di kepret wae lulus. Beye sia. Kan? Ula. Kunaon kan? Lulus ya ula. Tuang ngora tuh. Di kumaha? Di kumaha kan? Di kepret tuh ula. Di kepret? Iya. Lulus? Lulus. Beye. Ojo, beyek. Ojo, beyek. Kapret wae beyek. Heeh. Hipu leuwih ti tahu. Beyek leuwih ti dage. Awas ya beyek. Awas ya beyek. Beyek, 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 beyek. Nah, atuh jujur pipilueun heung tatanya heula ka kolot. Waras teu mekaning jati-jati kumangareus walai waluya. Tama. Olo gua. Tong pipiluan, cicing, cicing. Nah. Maksana cicing tong pipiluan. Lalajo, lalajo. Oh saya bangga mah. Cicing jeung gua, tapi sekedap aya peryogi. Ka mana? Sekedap. Teu ngeuna aing sebut beye geus da wala awas wae. Beye. Beye leuwih ti dage. Hepo leuwih ti tahu. Leles jika talus. Ya. Emang naik teu bisa rapung deuleu usia. Relax ieu mah do. Neng taula nun kaula. Uyos beye. Batur ngararapung ai urang henteu. Uyos Neng, urang bertemu meunang pepilueun Neng. Urang di dieu urang duaan Neng. Iya, aing lah. Anyaos. Kumaha jadina teh si eta anu bigas kitu-kitu teh. Bikin mah Sri Kani. Iye, naon kasebut na salaki mikeun pamajikanana? Ancur lebur papan kari tulis dahyalangana keur kaula. Bener. Sok iye. Beles mangyep. Udang siap. Tita dibikeun ka aing. Wah. Angan da wala ninguninga panyaho kana sorana asemohon kunaon agan leuleus leuleus agan nya beye beye leuwih ti dage agan mah nya waras teu mekaning jati-jati teu mekaning waras waluya damang Arjuna Agan, ampun, agan, ampun. Anu nyageurkeun aing saha? Lan? Nu nyageurkeun aing saha? Saha deui atuh. Kacampe-campe ngurat ku abdi kaluarkeun.
bener dawala. Sumohon ulah ka mama nata. 100.000 bawa. Naon kan bawa ulah jauh jeung ka ulah. Lumayan. Iya. Gede aing kebenaran aing boga antina hirup deui sok udar sia eta teu kaopan tuh beuh nah kumaha ajai padahal mah bikeun eh atuh yai proyek deui dah ah tapi heulaan anjir. Aing lanjut aing ka mana weh. Aduh, batur sibuk lah kitu weh. Yai. Keur muka baut. Waras teu makaning jati-jati teu makaning waras waluya. Damang yai. Ra kabatara kaula. Yai, kumaha upami dipasihkeun eta Sri Kandi jeung Subandra? Ye sarwana ieu teh naonna sarwana kalieur aing teh eh beh tereh dibikeun nya neh tereh segala rupa aduh au matak naon atuh mun ngomong ngejedog di tukang teh ngomong dehem atuh kumaha teh manehna nu ngadupak manehna nu marah-marah. Iya. Ayo ayoan mae rai. Nganyangakeun haleh mangkar. Mangkar yai. Malan raka batara bade naon? Tinggal ku yai. Saha eta sebenerna? Ye, sakra udak sana. Awas. Punten ajeuk punten. Kusumah katipanan cakrau daksana lengit tanpa lebih hilang tanpa karena dadia Dewi Setia Ragen. Aduh geningan ampun gunungan ampun gunungan geningnya tate acik Setia Ragen acik dah ampun gunungan bilik palai tepang sarang pun bojo mamangateh teuing aceh manga wilujeng aduh nuhun dunungan manga aceh neng engkang lamun urang rumah tanggaan hoyong kaguan si beriji budak hayang gaduh 100. Wah, beres. Pun bae Neng, 100 oge. Nu penting bagja Neng. Nu penting keun bae Neng kontrak. Sawios. Kontrak oge asal di imah. Iya beres Neng. Bagja. Harmonis. Maja harmonis Neng. Dah. Asa bahagia we Neng jeung Akang. Sebab dina abang telu Neng nah acan ge acan jol ini rejol melenung kene gunaon Neng nah Neng pindah ka luhur aduh mangga pada de kukumaha oge abdi mangga. Ha
Tapi ka basa haing ciuman wae ku sia. Bina-bina teyang. Hah, geuning kitu ucuk. Sagala rupa perjuangan kedah make pengorbanan. Dina pengorbanan ngaliwatan susah payah. Dina susah payah kedah dibarengan ku ikhlas jeung ridona. Cuk. Ulah sakitu we ti uasa para kanca sakali di mudah-mudahan anu kagungan maksad sada cing ditetepkeun dina rahmat sareng pitulung Allah Subhanahu wa taala. Amin. Salamet anu nonton, salamet anu ditonton, sakali salamet tetap salamet. Sakitu ti putra Giri Harja tilu pamitan sanes bosenan permios sanes teu sono sanes waktos urang tiasa patepang deui. Hatur nuhun cak.